Ini Baghtah di dalam tafsir Jamal Alal Jalalain atau Futuhatur Robbaniyah kan disebutnya. Itu ada di atas kitabnya. Loba titaheun we. Surat nanti. Dinda dina lomari belah kaler ya Futuhat alias Jamal. Surat Muhammad tayangan 5 menit atau 5 menit balik deui lah. Nyaritakeun hal-hal anu terkesan spektakuler, pemahaman seperti pemahaman baru, padahal bukan pemahaman baru. Dalam kitabnya sudah lama, cuma tadi dibuka gitu. Pan kitabnya tuh ngolomari wae pergi nyingsianan saya mah. Itu persoalan kita ini, Pak. Gak pernah di kota-kota di tanah Jawa ini toko kitab apa itu kitabnya ngombrok ya numpuk tidak laku. Artinya yang beli banyak, semangat masih bagus. Dari kitab tipis sampai kitab tebal. Tapi sayang kelihatannya kemauan mutolaahnya. Persoalannya apa sih persoalannya? Ini ada sebuah persoalan, Pak. Kenapa rata-rata ulama kita tidak rajin mutolaah? Karena merasa bahwanya ilmu itu untuk orang. Di situ, Pak. Ilmu itu untuk orang. Ya. Ya. Hampir rata-rata ini di sini pentingnya jadi doktor lah. Bahasa kasar sama kita itulah. Kenapa saya banyak dipinta untuk membimbing calon doktor? Profesor Dedi Ismatullah di sini ketika beliau ke sini. Sebenarnya dalam kegiatan ini juga mau ke sini. Calon rektor UIN Bandung, cucu Kiai Haji Ahmad Sanusi, Gunung Puyuh, ketua STAI Gunung Puyuh Samsul Ulum. Beliau ke sini sengaja. Ada keperluan lah pada saya. Saya sampaikan, ya, no. Beliau di sini. Ajejen ini doktornya doktor, kata beliau. Ada lagi yang jujur, Ali Anwar, Profesor Ali Anwar di Bandung. Ketika saya sodorkan sebuah buku tulisan saya katakan, Prof, tolong baca nih buku saya nih, Ustadz Bodoh gitu. Saya mau alim bodoh dari kampung. Jangan gitu, ini profesornya profesor, kata beliau. Saya nggak ngerti gitu-gituan, wah juga kan sama aja nasibnya. Sering dipinta bicara di depan para profesor. Nah, harus diteliti segala yang berkembang di masyarakat, harus diteliti. Nah, menu berkembang di masyarakat. Jadi jangan begini, perguruan tinggi gudang ilmu gitu. Yang berkembang di masyarakat kebodohan. Para sarjana mencari ilmu di perguruan tinggi itu untuk membela yang bodoh. Di kita terbalik. Orang mencari ilmu di perguruan tinggi sering-sering membodohi yang bodoh. Nu bodoh tetepnya kudu bodoh, dijual terus dijual, bodoh miskin, bodoh miskin. Manehna bala miskin mah tetap miskin. Ini setannya Indonesia nih. Jangan tak ngomong gitu. Lain budak anyar saya mau ngomong gitu. Lingkaran setan itu, lingkaran setan. Ada sekelompok mafia yang bermain. Ini sulit ditangkap ini. Wong yang nangkepnya juga harus ditangkap ya. Ya susah mana warna. Wong tar maling teriak maling. Ini maling. Cek situ, maling. Daur awat tasalsul. Bukan sedang menyelekan ini.
Saya punya obsesi, ini bisa diburak dengan nur ilahi. Kalau dengan kekuatan intelijen aja sulit dijebak. Dengan kekuatan ilahi. Nah, apa itu Pak Jejen? Coba gerak bahasa sederhana. Saya mau nanya nih kepada yang pernah nyantren. Dulu ketika Al-Mukarram berangkat ke pesantren, ada nggak bahasa orang tua yang ngomongnya begini? Ya kamu nyari ilmu untuk diri sendirilah. Agar sorangan. Pernah ada angkat tangan yang mau ke pondok, antara lain pesan orang tua begitu. Angkat tangan bapak yang ketika berangkat ke pondok pesannya begitu. Saya termasuk juga pesannya begitu. Hanya entah sararea teh gitu. Pak Jajan apa salah? Nanti dulu. Bukan persoalan salah menyalahkan. Persoalan mengkaji. Beda Pak. Menyalahkan dengan mengkaji beda Pak. Mengkaji, meneliti, akhirnya keputusannya salah. Beda dengan menyalahkan. Menyalahkan sering-sering nu bener dianggap salah. Ilkam min muzayyibin sohiha likaunipah bihi kobiha. Banyak yang menyalah-nyalahkan yang bener karena dianya bodoh. Bedakan antara menyalahkan dengan meneliti kesalahan. Saya kerja di dokteran ya. Tak saya sok nyieunan ge. Loba nu hayang jadi dokter dibimbingna ku anak sareta lah punten lah. Lunguh-lunguh teuing da, cuman kiwari mah jelema na sarah romong heuh. Ini disertasi juga saya bantu. Lulus di McGill University. Sri Mulyati jadi dokter. Oleh berapa orang dia di sidang? 10 orang mahasiswa internasional. Apa itu? Profesor internasional. Sudah diterjemahkan sekarang ini bukunya. Ada di atas. Di meja Bapak. Ya, buku. Disertasi. Apa namanya disertasi? Bukan yang hitam, buku biasa. Jadi ngalah ilmu eker-eker. Serangan kilang baraker. Ini kalimat tidak ada dasarnya. Di Quran dicari tidak ada dasar. Paling ibda binafsik kadiyasubna. Menganggap bahwa ilmu untuk orang lain lebih banyak daripada ilmu untuk sendiri. Perhatikan kalau perlu. Menganggap bahwa ilmu untuk orang lain lebih banyak daripada untuk diri sendiri. Dibalik untuk diri sendiri lebih sedikit daripada ilmu untuk ini kekeliruan besar secara filsafat. Filsafat mantik maksudnya. Ternyata saya alami 30 tahun ngurus orang lain, jutaan yang saya urus, paham, mohon maaf. Di Sukabumi 2 juta, kalau saya sekarang di Jawa Barat, ya saya ngurus 40 juta gitu aja. Ketika kita naik ke level nasional, yang ngurus 200 juta gitu. Naik Asia Tenggara, hitung aja. Malaysia 25 juta, Singapura 3,5 juta, Tului Thailand Selatan 10 juta, Filipina Moro Mindanao 10 juta gitu. Jadi senang atau tidak senang, diakui atau tidak, wong saya diperlukan oleh manusia sekian ratus juta itu. Jadi karena saya ngurus ratusan juta, saya harus paham budaya ratusan juta orang. Jadi setelah saya menjadi ngurus pesantren, ngurus umat, ngurus organisasi, terbalik. Ilmu untuk sendiri lebih luas daripada ilmu untuk orang lain. Diulang ngomong. Saya tahu Anda nggak pernah ngomong gitu seumur hidup. Da teu kapangih nu kieu mah lamun lain ku make jalur ka Roma mah teu kapangih nu kieu.
Yang saya sebut sulit dicari kalau dengan intel-intel biasa. Dirasakan oleh saya. Untuk ibadah saya sendiri, kitab 3 lemari nggak cukup. Untuk orang lain, hadis arba'in gitu BAKB. Saya ceramah menggunakan hadis-hadis dari hadis arba'in 40. Paling yang digunakan oleh saya 10, Pak. Gente. 10, paling 10. Jadi ilmu itu ternyata lebih banyak untuk diri sendiri. Ngawuruk santri sakit sabar hiji sih kitabna 40 siki paling kitab. Ngaji kitab 40 teh geus pasantren. Super zaman ieu mah. Nu masih kene wani ngagorengkeun pesantren saya mah nu boga dengki eta mah. Naon ilmu gentur teh ditinggalkeun ku saya. Ilmu ciarasas, ilmu sadang, ilmu cikolek. Quran hadis tauhid fikih tasawuf nahwu saraf mani bayan bade makulah tadu istiqomah munadzarah mantiq diaji kabeh. Tadi tinggalkan ilmu Ciborong. Saya dengan Mbah Maktum. Kenapa selalu saya kalau ada acara di Mbah Maktum, Yai Maktumanan di Bokan Ciwaringin, selalu cecen. Karena sepemikiran. Modernnya modern tidak terkontaminasi. Bukan tidak modern, tapi modernnya bukan modern kebablasan. Tetap salaf ada akarnya. Akar kuat kaluhur kudu kalau. Akar wungkul teu kaluhur badul ngaranna. Kalau akaran heureuy karena akar harus kuat ke atas terus. Asluha fil ardi wa faruha kan gitu. Sok ana mah sanggup diuji. Saya sudah jadi perumus sekarang. Sudah jadi pemikir, sudah pembuat sistem. Bukan lagi ikut sistem, pembuat sistem, mengkritik sistem dunia saya. Sistem dunia salahnya ini. Hayo pak, penglunguh teuing pak. Akhirnya kecerdasan Anda enggak keluar, terlalu tawadu. Cerdas, secerdas-cerdasnya, tapi jangan sombong. Tawadu, setawadu-tawadunya, tapi jangan bodoh. Itu yang disebut bebas hambatan. Buat jalur kecerdasan, bebas hambatan, tapi tidak melanggar tawadu. Tawadu setawadu-tawadunya, tapi tidak jadi orang bodoh. Dibalik ya nama. Kilang barakeur sorangan euy ngaji teh keur batur tuh. Da saleutik kana keur batur. Dari pemikiran ternyata ilmu untuk sendiri lebih banyak, maka teu kudu boga pasantren, teu kudu boga jamaah, teu kudu jadi mubalik gede, mutolaah kudu getol sararea. Ini banyak keluaran pesantren nyantren puluhan tahun, 12 tahun, 13 tahun karena tidak punya nasibna teu jadi ajengan, kitabna dibikeun ka batur. Da ku agang teu mangpaat. Kopek keur maneh jig jeung peti-petina bikeun. Pak, kenapa kitab diberikan? Buat apa saya? Jadi mubalik enggak? Jadi pemimpin enggak? Punya pesantren enggak? Ini ketololan umat Islam Indonesia. Dengan pemikiran kilang barakeur, batur keur sorangan. Saya balikkan pemikiran ini. Saya berani melawan arus jelemana. Yuk, wahai pribadi-pribadi, Anda bukan tokoh, Anda bukan ulama, Anda tidak punya pesantren. Ari ngala ilmu teh cing loba keur naon? Keur bekal ibadah pribadi. Quran sakuran teh salawengkeun soranganeun. Semua harus. Anda ulama bukan ulama, ilmu mah kudu luhur sararea. Baru Islam akan kuat. Coba Anda ke Iran, walaupun saya belum ke sana, saya bisa membaca dari jauh sebab saya banyak referensi. Komunikasi di Iran untuk jadi ustad kampung. Ustad kampung di urang mah ustad kampung ecek-ecek, mas santren ge anu kur 2 poe di pondok. Tanda bisa ngomong meusan khutbah we ayuhanna sitakullah ngimaman we jadi ustad di urang. Boro-boro wawuh jeung ma'rifat, boro-boro wawuh jeung hikam, boro-boro wawuh jeung tarekat, jeung suluk, boro. Tukang gapleh kan. Membelegu
Tar di kopiah-kopiah aja kemana-mana. Enjoy aja jadi ustaz di kita. Coba lihat ke Iran. Di Iran itu yang namanya majelis ulama, lembaga itu berwenang untuk ngetes semua orang yang akan menjadi pembina umat. Rek jadi khotib, rek jadi ustaz, rek jadi tukang pidato, mana sertifikat? Kalau kita jadi majelis ulama, mana? Waduh, kami belum punya. Anda harus masuk dulu. Tes dulu berapa meja yang ngetesnya. Di meja ini dites Qur'annya, di meja ini dites hadisnya, di meja ini dites tauhid, fikih, tasawufnya, dites dulu oleh semua. Lebih sulit jadi ustadz ketimbang jadi sarjana. Sarjana di sekolahan, diujinya ku kelompok. Kalau untuk jadi ustadz langsung ngurus umat, tidak boleh bebas. Lebih sulit daripada jadi guru di sekolah. Sebab ini ngurus umat. Saya ketemu di Madinah, saya ketemu di Mekah dengan beliau-beliau. Saya dialog dengan beliau-beliau. Untuk jadi ustadz kampung itu, ngurus 500 orang jamaah masjid, itu harus sudah jadi mullah. Mullah te al-arif billah. Geus wusul. Kudu geus wusul. Ayo belajar Pak, belajar. Kita ini bodoh Pak. Cuman karena harus cinta tanah air, tanpa gaul, nepakan dada bari bodoh. Ayo. Bangga dengan negara harus, bangga dengan bangsa harus, tapi bangga dengan kebodohan salah. Syukur mun pemikiran saya didengar oleh seluruh umat Islam di Indonesia minimal. Didengar mah didengar, dan can pernah ngomong ditolak sama. Di Sabang tika Merauke ngomong. Di mana-mana ge omongan kita diterima, da bener ku sararea, bener, da kudu kieu mikir teh. Tapi aider diajak mah deui resepna lalajo. Lain jadi barisan. Innallaha yuhibbul ladzina yujahiduna fi sabilillah saffan. Tasbih ngabaris. Minimal lah iyalah. Alumni Hikam sugan. Mun tahun kamari 500, tahun ini 800, dan kamari geloba nu ngilu deui, anggap kabeh 500 ya lana. 500 bagi 2 lah, anu barudak keneh diperonok keneh. Anu geus aktif di kampung. Coba orang solid, Pak. Kelompok mana nu cara berpikir nak kieu? Sok. Mun aya batur syukur urang diajar ka manehna. Ya, paling mentingkeun golongan sorangan. Aing bener batur salah. Lain pembina umat kitu mah, kelompok kecil. Kullu hizbin bima ladehim farihun. Jelema kelompok nu kitu mah sobiah disebut ku aing. Matak saya mah tong ditanya saya kelompok mana, saya mah kelompok saha nu hayang heuh. Jeung itu jeung ieu ge urang teu boga musuh. Ya, jadi ilmu mah kilang barakeur. Keur sorangan keur batur atuh. Da ilmu mah loba keneh keur sorangan daripada keur. Aya geus ratusan tahun kituna, hese diomekeun wajar we. Objektif saya, wani diangkat kena disertasi. Sidang saya ku 10 profesor, dilawan ku profesor. Mentak ketika saya diuji S1, saya diuji S1 Pak, diuji Pak. Di sebuah ruangan, doktor, profesor, nguji saya. Nguji na, ya orang bejakeun saeutiknya punten lain sombong. Kang Haji mah lain nguji orang ngaji we nya, geus mimiting ngalehan teh. Nya ngaji. Nah satu mana ngejajan cerewet, ente loba cinta kumaha we teh langkung. Sanajan pribados jadi kiai gede cek batur, pribados mah teu embung diajar. Pribados di pesantren salaf disebut jago ngaji, puting di perguruan tinggi mah bados. Nu paling penting mah saya nyontohan ka babaturan, yen jadi kiai sagede kiai ge bodoh keneh kudu diajar keneh. Cek cararea nu mahal teh etana. Pantar ajengan jajan da kuliah keneh. Bari kuliah nage mang tahun-tahun terkatung-katung dah jelema kurang biaya Pak. Ya. Nah diuji heula ku sareng. Almarhum Bapak Dr. Usman nu nguji simkuring. Ajengan punten tiap ajengan ceramah di Masjid Nurul Ulum, di Masjid Nurul Asro, di Pusat Suryalaya. Abdi pendengar baik ajengan.
dengan hormat teu ngalingsemkeun nu sejen yang menjadi panutan saya ajengan. Ajengan teh kieu cek beliau, saya ajengan ditopang deui ilmuna ku ieu ngujina teh kitu. Namahan wawasan ka kuring. Nangkep kana tuur kuring heuh. Naon deui Pak? Oh sakitu teh abdi. Genah deui. Hayu. Ah, ini rektoratnya gudang para profesor teh. Para profesor di Jogja, di UIN, di Jakarta, di mana. Jadi gitu hadirin, kembali ke tadi bagtah. Kitab sudah banyak. Loba keneh menang baheula daripada menang ayeuna. Jago keneh ulama baheula daripada ayeuna. Bodoh jelema ieu. Wanis. Ngarang buku nage ala duit. Lain hayang nyebarkeun Islam nyebarkeun Islam. Imam Ghazali nyusun Ihya, sekarang diperbanyak. Apakah keluarga Ghazali dikirim duit dari pabrik? Ikhlas. Jurumiyah nyusun kitab, geus sabaratus tahun ku sadunya dipake. Saha nu setor ka kulawargana? Ikhlas. Ittabi'u ma la yasum ajra. Eta nu mangpaat. Araragul ku buku menang zaman ayeuna, buruku bangsa karaditu. Nu baheula pake. Nu bukti nyieun wali eta. Jelema ayeuna saha nu bisa nyieun wali? Cek anake heureuy wali-wali daya wali enggak? Wali murid. Heureuina Bahasim teh wali murid. Ya. Jadi bagtah itu 7.000. Cek kitab. Kitabna ieu. Bisi pajar eueuh kitabna. Ayatna atuh ucu, ayatna teh mungkeun. Nya kolot kudu neangan ayat. Ah, dan emang ngahodaman teh. Ciri kiamat. Pangarsa ama salah jamu ka kuring. Jang kudu boga ciri kiamat jang. Amu teu nu ama hae gae an pulang gendeuy nya dengan hiji mangga. Tah, guru nyaheun ka urang. Betul saya belum punya ini tanda kiamat 52 tanda kiamat sugro 10 tanda kiamat kubro. Diajar ikhlas. Mun meunang eta kitab hayang keur diri sorangan jeung keur umat. Alhamdulillah di Madinah tepung jeung budak ngora mahasiswa namanya si Hodi Salim, orang Batak Mandailing, selalu ngawal saya kalau kemana-mana. Pak Kiai, saya selalu ingin mengawal Pak Kiai kemana-mana. Apa perlu Pak Kiai? Saya banyak keperluan ini. Nanti saya carikan Pak Kiai ya. 100 beunang kita beli koper atau kopi. Hesen yang di urang. Coba orang tanya, geus aya ciri kiamat can ayeuna? Sebut nu kahiji naon? Perzinahan. Pemabukan. Wanita kehilangan rasa malu. Lebih banyak perempuan daripada laki-laki. Bangunan linggi. Anak jadi tua terus. Nabi palsu terus. Tuh, teh kakalepekan karek sabarasi kita. Da teu make kitab maneh ngomongna. Eta mah hadis arba'in nu kitu mah. Sahadis. Jadi dia 52 tanda. Dari mana tanda kiamat sugro? Tanda bukan kecil. Kecil dalam arti apa itu? Masih agak jauh-jauh gitu. Tanda kiamat kecil. Pertama lahir Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu nabi terakhir. Artinya memberi informasi kepada kita semua dunja terhengesan. Nabi Muhammad diangkat nabi, Nabi Muhammad wafat, itu tanda kiamat. Tuh nya ieu make kitab mah ngomong teh oke. Henteu ieu teh di urang teh tara marake kitab sakararap-karap ngomong teh make kitab lemet dah hayang buburu pidato wae jadi jelemana. Ngaji ti dia ge geus atuh lah yang geura ngomongkeun. Alah dah beda reret ente teh sage nya pan saya teh kos ente tadina. Mun manggih keterangan teh hayang atuh lah yang geura pidato aing aduh mana teuing sohorna aing mun bisa ngomong kieu. Beunang ku geus kaangseuk. Sage boga daya dengus.
Lain hayang make heula tika jadi sorangan lain. Cek anak ge lamun mere baju alus kene baju weuteuh, ilmu mah ilmu urut make. Cek panggesa jangan gaos gitu. Tanda kiamat gitu. Tuh. Diangkat Nabi, maut Nabi, Baitul Maqdis dan lain-lain. Iya, 100 saah kelanan ke. Boy, mau pasaran kudu sabulan iki mah. Mal beres-beres hikamna keun heulanan. 7.000 Nabi Muhammad lahir di tahun kagenep 1000. Ti mimiti Nabi Adam ngitungna. Bisi salah anak bejaan. Mun didinya boga kitab nu leuwih akurat daripada anak. Pendapat mah tong sok kukuh. Ari kira-kira masih kena bisa disawalakeun jeung batur sawalakeun ilmu. Tong cek aing jajigur bajigur pugu cai kotor. Ulah kitu ilmu mah ucuk. Nah, kalau Nabi Muhammad dilahirkan di tahun ke-6000 sedangkan umur cuma 7000, dunia dari Nabi Muhammad sampai sekarang sabaraha ribu? Sudah habis belum yang 1000-nya? Istilah bahasa Sunda, kita ini berada di tahun emoh. Emoh teh sisa bonus. Seharusnya 1000 tahun dari Nabi Muhammad sudah harus kiamat. Tapi Allah memberi lagi bonus karena banyak doa dan lain-lain. Paling 500-an lah bonusnya. Hati-hati tong diomongkeun ka batur. Bisa dianggap macapruk heulana. Nah, ada saya 500 ayeuna geus 400 1000 432 kali 500 tinggal baraha? Teu mastikeun sakitu puluh tahun deui kiamat. Henteu, bisa jadi diperalkeun deui. Peralkeun kurang. Antara lain aya keneh nu zikir, aya keneh anu inget ka Allah. Eta teh ku Gusti sok diperal. Nabi Muhammad pernah khutbah. Lau ta'lamuna ma alimtu la tahaktum qalila wa la bakaitum katsira. Nabi nangis, sahabat nangis. Inilah ra'aitu anna Israfil qad iltaqa al-qarna yantadiru sa'ah. Yantadirul amro. Saudara-saudaraku, kalau engkau sekarang melihat yang aku lihat, engkau tidak akan mampu tertawa banyak dan engkau akan terus menangis karena aku melihat tuh Israfil, petugas peluit kiamat sudah memasukkan ujung trompetnya ke lidahnya, ke mulutnya. Qadil taqamal qarna, menunggu perintah, tinggal tit di zaman Rasul dah. Lamun teu bisa nanya ku panon sorangan, tanya ku mata batin, percaya kana hadis gitu. Hadis saya. Ima are nyawa ieu jara di kiaina teh munang teu mak gitu. Lamun cara main bola mah ieu teh main bola kampungan mah kulit saatna bak big bok. Mantak ajengan-ajengan ngomong nak kieu ge. Rek naon saya nya capeanan maneh. Kalau semata-mata karena wibawa, komara, harta, buat apa bikin pasarannya? Buat apa? Kok marah saya mah geus gede teh baheula ge. Dakwah geus ka mancanagara, santri pesantren hektaran, cek ana ge mobil balata ka Mekah tiap tahun, tinggal sila ipis aja ngadehem. Nempuan balong ge kikituan teh. Biasana ge karena itu kiai, lain nanyakeun perjuangan teu kaur jebrong di urang. Benar tak? Saya mau mengadakan pengajian, punya harapan. Susuganan ke ayah murid-murid hikam, lain murid si jejen. Saya pelayan, melayani ilmunya, melayani makan tempatnya, melayani segala macamnya. Demi Allah, demi ilahi kalimatillah, demi jihad. Jihad itu benar, tak kudu tabrak tubruk. Dan sebenarnya mah kafir mah tak kudu dipaehan, paehan mah kupurna. Bener tak? Apaan anu jara di Islam ayeuna teh urut kafir teh heuh. Ai sahabat Rasul lain urut kafir gitu. Nu kudu dipaehan mah
kubur aja mana mentong jadi aya keneh jadi Islam loba. Kunaon Cina-Cina di Sukabumi arah Kristen kiai Islam itu bisa kadawahan Cina. Entong kieu jadi bagaimana mereka itu hayo he ngomongkeun batur nyerang lawan ku sia jeung bener. Hebat ekonomina kunaon ente ekonomi teh hebat itu baleunghar kunaon ente miskin. Ada 2 penyakit penyebab miskin ditemukan oleh saya. Bismillahirrahmanirrahim. Otak tumpul, doa mandul. Sok bawa, naon cenah? Diajak mikir, ngelepek gitu. Ngitung duit samiliar ke miliar. Anak encek kelas genep SD geus ngitung miliaran, Pak. Sebab dia sehari-hari dibina dengan bisnis. Anak kurang dagang comro masih kena kalibur. Paling unak satpam. Tahu jadi babu. Kalau tidak otak dengan ilmu yang tinggi, doa turunnya. Jajan lain ahli bisnis, tapi lumayan bisa ngadoa. Karasa kubatur diperhitungkan. Ya mau hayo he dalil teh nasib. Nasib. Ai nasib teh bagian, ai bagian teh skenario, ai skenario teh lahil mahfud. Sombong ente nyebutkeun nasib. Anda mengatakan nasib sama dengan Anda mengatakan aing geus teh lauhil mahfud. Hareupeun Anda menyebut nasib teh meureun teh ditampiling mun satri mah. Tamu ka Anda tong ngomong kitu Ustaz, hareupeun deuk. Nasib ngedul sia mah puguh mah. Leresna jangan ai geus nanya mah maju menang nyarekan kitu teh kumaha euy nuhun aja ning tah saya mah terus terang sifatna kos dokter katanya penyakit wah ieu mah geus lain pencetan ieu mah geus cokot ragaji gurutut operasi kaput euy balik harita mah gugurubugan amokeun nyeri jeung segala rupa kana antepan da urang nyaho penyakitna tungguan sakitu boga cager alhamdulillah nenyo imahna jadi aralus baroga kenaraan kamarekah kadang-kadang manehna telepon abdi geus lah nyaho silaing nuhun lah henteu kieu ulah sok poho ari kakolot didinya teh geus maju ayeuna pira wah kitu Allah kamus kitu saya buat apa jadi orang begitu lain pelayan atau ayo maunya yang melayani masih kena kudu meminta kuliah. Ting tereng tong ting ngok ngok ting tereng tong ting ngok ngok. Ubar ngamek kayak gitu. Mana si teh mana itu teh mongkeun ka urang. Aki-aki mah kudu kaulaan. Bahalian duruna mayan tadiruna aik kufaru Makkah illa sa'atan tatiyahum badal istimal minas sa'ah ay laisal amru illa antatiyahum bagtatan pujatan kanapna mana cuk bagtatan yo can kapanginya euy baruk naon can kapangi ada belasan kali disebut hage di dia mah teh disebut beureuh Maytakuna bin nari pakoja asratuha talil lima pajatih min habu suud auliyatian min itu huwa syekhuna fil quri kalau pakoja asratuha kal illah li fili li ta'alluq bi anatur asratu syai mujibun idari anu da wal baral kunna natadakaru sa'ah id ashrafa alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam baqala mata tadzakarun kulna natadakul sa'ah qala innaha la taqumu hatta tarau qablaha asyra ayati ad-dukhan wa dabah lain-lainnya. Jadi dina bagtah nu sajian anu disebutkeun taun nama ana pernah maca teangan deui sing resep kunaon ana boga bale di luhur nurutan ajengan hudri aya 10 kitab nu keur dikeureuh dibaca teh tuh tukang eja tuh maturan buka kitab cet meunang sahalaman tutup namahan ilmu asok kitu pangarsa nah lo mari we cicing kitab deh pergi pidato mah geus dibawa da hadis nangan 3 siki teh keur batur mah
Ari eta kitab nu loba naon? Paragi nyingsieunan sema. Di mana datang sema cek hate tenyo heula kitab AA. Ai nganjang ka dieu tenyo kitab AA. Komo rek ngonang mah piraku kiai nu kitabna sakitu amplop nangan sakitu kadinya eusina teh. Syurudut. Tak itu bantuan atuh. Aing poho kana filsafat. Istighfar yuk. Astagfirullahaladzim. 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 La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Gusti hapunten abdi. Sugane nama Gusti. Boga dulur abdi teh beleguk sieun ngaranna gegewek-wek abdi Gusti. Sugane abdi teh mah loba heg jinggar tol mutolaah kasep keun bae terek ngawuruk keun bae terek pidato oge da tujuanna ge ngala ilmu mah loba keneh keur saha duh mak paisan tutungkeun urang balikeun mak jelema rek tarutungkeun urang balikeun itu tutung urang teh kitu teh tutung ya oleh si borokokok jelema bodoh ya balikeun. Jadi aing ke mah karieun bapak-bapak teh heg bae soal udud mah tong kasinggung, heg preheg, heg terus heg. Cek pamajikan teh nyiniran, pamajikan. Benten yeuh. Hikam ni ye. Beda tas sinagruk. Naon nyai biasana ge tara kitu lah. Sok aya teh sok ditumpakan iblis pamajikan teh naon eta naon ya duit mah teu boga kitab bae terus oh dan teu kitab terus nyai mah waktu senang nya Allah tong sok ganeng ka kamar hayu jeung aing lah sia masukan kudu digaleh ku aing dan nu beuki ngomong teh geus der mah cicing Syurudu geus aduh mungkin seru ya hikam teh ya dengan sapoe deui aduh da ngonang mah kudu genep bulan maneh ngantrina ngonang urang da hese ngonang urang jelemana mah pabari waktuna nu hese tak punten upami anu ngulem kusim kuring tong ka anana mah geus teu katalar jadwal tu aya ajudan manehna leuwih hafal jadwal Kang Ibnu nya hayo cu ka maneh ngantri nu wanang maneh nu ngantri kieu eueuh wae nu wanang teh ajengan atuh tong dikitukeun da moal bisa dioperasi teh kanyahoan lah panyakitna cek pamajikan sabaraha hiji nu ngulem mulut ieu aya 7 30 poe nu ngarangan 7 sedangkan anu rajaban sabaraha ribu masih kabeh ge rajaban sementara sinu alus teu katan ladangan sementara anu biasa-biasa si matupang siang malam tunggu panggilan mun cara tukang beca mah kieu gawe sajeung dek ku aing ditapakeun geus dikekejak kieu dek daek sok tengah salapan cek urang sadiakeun keur dahar pamajikan maneh samingguan lanjut maneh cicing di Gunung Gomong naon geunahna mun hayang engok kudu kahanap capek alu ayeuna mah aya di luhur mangjajian teu leutik di dinya pokona panglompatan kuring ka dinya sigana siga leuweung gunung sabenerna dina impenan mah bangunan 3 lantai kumpul para loba nabi loba para wali maneh teh dagoan ari nganjang ulah sok nete diuk ini teh kudu tika disuguhan lamun maneh nganjang eta kudu tika berkunjung ke makam wali geus disuguhan can disuguhan cece ayo ibadah urang puasa penting nanti dalam impian kadang-kadang datang assalamualaikum waalaikumsalam kade tong ngarep-ngarep kitu deui hayo he barang penting ngadaguan impian tuh nyada maneh mah kadinya jorna aing mah apa
Anak ngomong kieu kadinya jigna tewak deui mereka. Ibadah terus. Yasin puluhan balik, ayat kursi 1000 balik. Sholawat cing loba, terus waqiah beurang. Salat duha, salat hajat, terus ibadah. Istirahat, bangun, ibadah deui. Anak mah kieu judulna ya, jadwal jajan lamun diajar jarah di Maqam Aulia 1. Urang teu meunang ngitungna, urang ti sare mulai tidur jam 8. Beres salat Isya, teu loba amalan geus beres dikirna naon? Sare. Aek di deukeut makam rek di mana lah pokona hees dina akar, tong sok ogo-ogo teuing, keur tapa mah hees. Jam 1 atau jam 12 bangun. Bangun jam 12 mandi. Mandi naon? Mandi naon ya? Mandi tobat. Mandi pokoknya. Ha, junub benda teu mau pemajikan. Kecuali ngimpi ya. Aja ngantong diomongkeun ulah sok ngelok-ngelok tina hal manusiawi. Tersep sama ka jelema anu aapikan sebenarnya lebih jorok batan anu apik. Ya. Setelah itu apa? Salat sunat, tahajud, hajat. Tasbih saya disiangkeun. Naon sababna? Untuk aurad harus panjang waktu. Tuluy ila hadrati. Ila hadrati ka nabi jeung ka kulawarga. Ini menjawab otak tumpul doa mandul. Kenapa umat Islam miskin? Otak tumpul doa mandul. Ngaduana karesepna batur ngadua amin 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 beunghar manehanana barokoko. Tong analkeun batur ge ngadua teh yang duit teh. Bener teh? Nu musafir muga-muga bapak sing beunghar sia heula gitu. Bare duit sia heula. Sia mah dagang doa we hayu. Anata, anawas, kope rek ijid ge, kope ijid. Dadal ijid ge mani tarung jeung mani mereka. Ukur tak mani sagede kumaha. Lamun aya piit ngeuneup pasir, piit anu gecet. Bacikrak ngarawan merak bacikrak. Batur merak dibinti atuh maneh nu modarna heuh. Nah, geus kitu kumaha? Naon tadi teh kanaon? Ila hadrat ka Kangjeng Nabi cing khusyuk. Ari hadarat teh jangan berpemikiran. Nabi, ya urang barang kirim Nabi. Maneh butuh da. Sia mah balangsak aing beunghar. Ta eta tata hadarat gebleg. Hadarat ngaco, hadarat legeg. Cing sopan ila hadratin Nabiul Mustafa jungjunan ya abdi si bodoh si tolol. Si belegug hoyong deheus ka pangersa bade ngutus ruh abdi deheus ka pangersa hadorot teh ieu menisigan Nabi sangsara kurang dikirim mana lain jang ka pantar Nabi wa alihi kulawargi wa ashabihi para sahib Nabi wa azwajihi gerha-gerha wa dzurriyyatihi lungsuran-lungsuran al-Fatihah beres kitu kasadaya para nabi pangersa para nabi sadaya ieu abdi bade deheus kitu lain roh anu keur kokoceakan di gebotan malaikat komo kokoreakan di neraka lagi can dipake. Kamu harus tahu ya, surga atau neraka sekarang itu ibarat digital. Jadi kamar pakai merek digital. Umpamanya ya kamar nomor sekian, ieu teh keur Udin umpamana. Teng Udin, si Udinna belegug deui, leungit deui kitu. Ke Udinna bakar deui, naik deui ngaranna kitu. Surga, neraka gitu. Ya, sel nomor sekian untuk si anu, bager mah leungit deui ngaranna. Bisa terus kitu teh ayeuna teh. Digitalnya itu jalan itu. Ari kana komputer Jepang meni medok saya mah percaya. Karena teknologi Eropa meni medok percaya, teknologi Allah teu percaya, si belek. Anda sudah disiapkan surganya nerakanya. Nganting nu mana nu merek nangke nu pas maot teh. Pas maot pas merek maneh teu dipupus eta calonna. Nu repot pas maot ganti kitu nah. Teu kabagean suul khotimah gitu cuk. Ngaji Qurtubi atuh geura. Boga Qurtubi. Teu diaji na lomari lain keur pidato deh.
Aing mah. Ini bukan ahli ilmu tapi pendongeng ilmu, pencari makan dari ilmu. Surudut. Surudut teh wae euy. Kana naon teh bejaan atuh urang teh. Adorat. Tuluy ka saha? Ka para sahabat. Sabab sakabeh sahabat Nabi anu jihad fisabilillah ikhlas kabeh ge syuhada. Teu kudu nu maot di makrokah wae. Sanajan teu maot di medan perang. Aya nu pupus teu damang biasa, tetep syahid. Syahid akhirat disebutna. Lah bodoh nyebut syahid. Syahid akhirat disebutna. Sayyid Khalid bin Walid diparengkeun pupusna di bumi eta ngadatna. Teu ngeunah seorang pejuang kudu paeh diimah. Ai bade diibakan dibuka teh 80 leuwih urut lukana. Maneh geus luka naon anjeurkeun agama? Yang disebut pasukan Rasul kitu patut. Sagede kumaha tenaga ente nu geus dikaluarkeun keur anjeurkeun agama. Mana arang karanjang lukana mana? Kitu mah urang soekan ku sorangan. Memangna Allah belat. Urut tarung. Lain tarung kudu nenggelan batur. Da saya gitu tukang tarung. Tarung pemikiran, tarung segala rupa. Omongan-omongan eta tadi ke perang wae lid. Terus kudu kadenge ngalawan arus terus diperbaiki. Ngala ilmu mah kilang bara keur batur, keur sorangan ku jajan dibalikeun. Kilang bara keur sorangan keur batur. Da ngala keur sorangan mah 3 lomari teu cukup. Keur batur mah hadis 3 siki ge gulang gaper we eta laku. Komo bisa nyanyi mah ngalagu seserian laku da jelema nu gadenya na ge badut. Ya. Hadarat deui ka saha? Ka para imam opat. Ka para imam opat payunkeun Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki. Da si Abdul Qadir ge madhab Hambali. Betul apa ndak? Bisi salah ana ngomong. Ya benar. Satu ajan kata ka para sahabat. Tadi nge sahabat kan disebutan anu pokok-pokok. Bade disebut opat mangga, disebut 10 mangga. Kenapa disebut 10 ku pajajian? Sabab mubasysyar bil jannah 10. Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa Talha wa Sa'di wa Sa'id wa Abdurrahman bin Auf wa Abi Ubaidah bin Bil Jarrah wa Zubair bin Awam. Ajengan ti Suriah lagi teh kitu, upami bade nu ti Suriah ya tong kitu kitu. Gae. Ajengan da guru ana mah loba ceukna ge. Nadika ana make TKN ti Suriah ya kitu cara kitu. Tapi lamun ana papanggih jeung nu make nu 10 tara nyaram mangga kitu. Komo lamun salira nganggo ti babakan Ciwaringin. Ge mudah-mudahan satu saat urang ulem pangarsa Syekh Hanan. Kumaha tawasulna? Tawasul Ciwaringin makam. Ila hadrati Sayyidina Abi Bakr ya Aba Bakr. Assalamualaikum. Dihubungi heula. Antal ladzi fil ghar idhum fil ghar. Disebut, "Hai Abu Bakar, anu ngarencangan Rasulullah, nu ngainpakeun hartana kabeh kuat pasea jeung Rasul." Naon paseana? Abu Bakar hayang infak kabeh harta, cek Rasul ulah, beda jeung urang. Nu menta hayang loba urang hayang ngarisa eutik paseana di dinya. Saya pakai silsilah romen, jangan fanatik, pengarsa abah teu nyaram ka anak. Kan ada kelas. Sayyidina Umar, Umar, ya adlal umarin, adlal umariyah. Disebut iraha ngarencangan Rasul iraha disebut ngaguk-guk jelema mangrebu-rebu karek nyebut can Fatihah. Disebut sahabat opat. Coba perbaiki lah dulu teh. Urang mah Fatihah. Fatihah. Pangarsa abah ngawidian kitu teh eta mah didikan bijaksana ka jelema nu kararedul. Ku pangarsa abah teh diwagalkeun diantep kitu ge da. Pirang-pirang daraeke. Mantak ana nyebut playgroup, lain playboy ya, playgroup. Sok salah nyebut teh. Coba hirupkeun tah, dikir-dikir.
Coba orang dangukeun tawasul batur. Lamun orang sok ngomong-ngomong ngagorengkeun Amerika, ya tawasul Amerika ya. Anu zawiyahna pasantrenna 125 hektar. Jelema nu datang arek wiridan kadinya mereka jet pribadi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sekedar tabaruk gak apa-apa, tapi nah guru henteu. Arah diajar alusna batur tong asa bener sorangan wae hirup. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Innahu huwat tawwabur rahim. Min kulli dhanbi wa ma'siyatin, min kulli ma yukhalifu dinal Islam, min kulli ma yukhalifu syari'ah, min kulli ma yukhalifu tariqa, min kulli ma yukhalifu al-haqiqa, min kulli ma yukhalifu al-azima, min kulli ma yukhalifu al-tarifa, arhamar rahimin. Allahumma ya musammiman asbab, ya mufatti'al anwar, ya muqallibal qulubi wal absar, ya dalilal mutahayyirin, ya ghiyathal mustaghisin. Sebutan Allah, disebutan Allah. Ya hayyu ya Serius, gawena serius teu guguyon. ya dzal jalali wal ikram, wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allaha basirun bil ibad. Ya man la malja minhu illa ilayh, fala تخيب رجاءنا قديم الإحسان. اللهم أحسن إلينا بإحسانك القديم يا الله. رابطة الشريف في تلاوة الله in your heart Tuh, Robito ka guru. and the love of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in your heart and the love of your Sheikh Abdullah Fuad Ad-Dawsi Robito. Robitokeun sok. Anu murid pengarsa Abah Suryalaya, anu murid Fatihatul Syarif. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir Fatihah sarua urang ge Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi fokusnya, keseriusannya. Nu aya na otak. Hayang duit wae sih. Ini yang jadi tidak berbobot ini. Mudah-mudahan berkah wae sih. Ini saya ambil contoh aja. Banyak kaset tarekat-tarekat lain banyak saya. Sebagai rois, kolektor saya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Di eta di oncat helanan. Coba orang diajar yuk. Khotam ti pangarsa Abah. Cobi ceng sakali-kali nganggo nagmah. Ajar tong sok geeran aya hareupeun jelema. Ajengan makmun puteran contoh di Roksi Jakarta khotaman di ayun meni nikmat hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallah keun bae panjang saeutik malah terus ya bagus terus eta sok selawatnya sarwa sih kurang ya sallallahu nabiyul ummi wa alihi washabihi wa sallim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad di Amerika doktor kimia mengislamkan 40.000 ahli komputer insinyur ilmuwan Amerika tanpa senjata, tanpa teror. Kudikir. Ayo bangkit Indonesia, bangkit. Torekat lain torekat ceceloyeun. Sesumputan. Agul ku kelompok sorangan. Wasulan teh bergema di urang imah mojok mualim nang ngalehek ini albatta qul huwa Allahu ahad al asasana nyona cik aya wibawa keung Pentagon yang hareupan ieu Pentagon pesawat nuklir tuh ilallah la ilallah la ilallah Kalau Anda ke Mesir, kumpul orang-orang, dosen-dosen, sampai rektor di sebuah tempat, para ilmuwan dari Al-Azhar,
ke Masjid Husain. Datang tukang torekat, tukang zikir. Kabeh runduk saking agungnya ahli zikir. Lain di Indonesia. Ahli ilmu teh lalege sareng ngomong. Nanyo ahli zikir, ngontrol, munisiga manor. Situ langkehen. Agung kene sia nu luhur ilmu bari hate tukang poho ka Allah. Tibatan batur pedah bodoh, tukang inget ka Allah. Ini harus dibalikkan. Si jejen jadi wadal. Aing jadi wadal, nya wadal. Parepeh di kalangan ahli ilmu nu daek diajar zikir antara dia. Budak diajar zikir nu daek berorganisasi sia deui wae. Jadi wadal ka ditu ka dieu, susuganan bangkit engke ya ilmu ya zikir. Ahli zikir teh berpenampilan. Ahli zikir hormatan batur. Keung batur nempo ahli zikir. Di urang anu di kitu, awas ta tarekat. Nisika neuleul cara. Anu tukang poho ka Allah asa jadi emas. Tukang zikir dianggap perungu. Ini perjuangan berat dan ini wajib hukumnya saudara. Ulah dikirain telah mengantap dikir dihina, akhirnya Anda jadi selamat. Tidak, Allah benci. Gusti atuh ku Gusti we lah cabutan nyawana jelema moal aja Gusti aing nyadiakeun pagawean keur sia. PWNU Jawa Barat daek sote ngayakeun manakiban bubuh si ieu nu imamanana. Moal kuat teh cenah ngalawan ajengan jajan. Curang sok atur ke belah mana ente. Akhirnya saya angkat jadi wakil rois. Hayo pak. Yuk orang barengan berjuang pak. Teu cukup perjuangkan Islam sakana pidato, khutbah, ngaji, pidato. Teu cukup. Ya, otak tumpul kita cerdaskan, doa mandul kita tembuskan. Kita mesti dibanding. Di Inggris sama aja begitu. Gak tanggung-tanggung saya Nadim Hakoni. Di mana tempat di Inggris ya? Sok tarekat di mana? Entong tarekat guru maneh wae. Kalau Anda bangga dengan ihwan abdi mah 4 juta teh ngan ukur 2 kabupateneun. Jelema teh 4 juta teh ngan ukur. Sekarang di Indonesia ada 200 juta lebih umat Islam. Potong belum dewasa 100 juta, yang sudah dewasa 100 juta, yang sudah menjadi pengamal zikir bertorekot istiqomah sabaraha juta. Mun dihitung sa Indonesia insya Allah moal leuwih ti 5 juta. 100 juta diambil 5, 95 juta lagi. Siapa yang mau menolong mereka? Dakwah tarekat leuwih tibatan dakwah salat kuduna. Dakwah zikir teh kudu leuwih ti salat, nyebar. Dulur kudu ditata. Mantak simkuring tuh Kang Haji ti Cianjur, Kang wayahna abdi bantuan. Ayah Yusman, para seniman, para dalang, bantuan urang euy. Da ieu teh kudu merata ieu teh. Mun ana rek jadi tokoh pribadi, tiap nu datang dijieun murid, tiap nu datang diperes duit. Geus saya suruh duit teh nya eta. Kartina mah euy. Kikianan lain heuheureui. Kita bangkit. Bangkit yang baik, yang bagus. Sok diaturanan, tiap tanggal salapan, ti isuk ti kaduhur, ti jam salapan ti kaduhur dilatih dakwah. Bada duhur ulang kaji kitab-kitab nu jero. Tapi ka asar ke penting kekarek pengamalan zikir cara tadi. Hegi imam mancing alus di dieu. Coba di dieu mah atulah tong cara di maneh teh heuh. Fatihah. Lau hada. Mana daya tarikna? Eleh keneh ku tukang jurus teh tada. Sebenarnya bunallah ni malabak. Mana penampilan anak? Coba mencara tadi. Daek diajar ka batu, damung diajar ka batu teh setan. Paham? Siap? Waduh. Tinggi isukan hanya datang mal bulan. Sok, entong berpikir, buang jarak, tayul ardi antar pusat mah Suryalaya, di dia mah dapur ilmuna. Pusat nama di TKN pribados mah pangersa apa? Di dia dapur ilmuna. Lain rek ngaliwatan Suryalaya kade paha, salah paha. Oh istilah ngaliwatan. Atuh mau diangkat saya jadi wakil beliau ai belagu mah saya nomor.
pan aya sawarehna kualitas eueuh ngaku maneh jadi mursyid lah ku sorangan mursidan mamang anak ge mursidi teu ngaku mursyid di dieu aya we seurina jaja tah Masjid Husein pengamalan nu bieu oh okay. Geus datang deui torekat saman teu cara bieu torekat saman ngagulu bari curi aku rindu ingin melihat ini Turki ya dikir ya lain sekedar musik kamana muihna ka kenca teu bisa metakan sieun murah ke ka dia terus Allah muka pantol langit rek kitu ge hebat hayu atuh ucuk kasep bager da Allah teh geus ngadago ti kamar ieu ge ceuk Gusti ieu jelema kajebak wae ku surudut gitu adain sajian can aya heukeun hae can aya wae sok masuk kana hikmah nu sajian aya mangpaatna ieu teh kaji hikam teh tuh tanya kan Allah man istagroba ayun kitahullah min syahwati wa yurju jadi kieu ulah berpikir pimanaun urang mah ku Allah rek ditarima ibadah teh pimanaun perjalanan ruh urang rek nepi ka Gusti Allah istagrob itu teh pimanaun teh ma abadah betapa jauhnya tong kikituan hari itu aya gunung gede eueuh aya puncakna eueuh lamun ente geus boga niat rek naik ka puncak ngagidi ge tong loba cetak ngagidi saya 7 kali naik ke puncak gunung gede turun ka Cianjur turun ka Bogor ngagidi we lamun ti dieu ka ditu jarakna 8 km salengka teh taruhlah 1 meter 5 lengkah berarti 5.000 meter 1 kilo 5.000 lengkah 1 kilo ngagidi we entong pimanaun jauh lungsik moal tulus betapa hebat hikam ini Pak rumus-rumus berpikir menjawab kemandulan sifat manusia pan lain batur nu kitu teh aneh jeung didinya leuwih rada embung eta kae leh kumaha mah ceuk kolot baheula ngomong luluhur suna papatah ka incuna mun maneh naik ka gunung tong minang teuing na nyawa puncak sok leuleus tong minang teuing na nyawa ka tukang sok asa nepi mun maneh naik ka gunung tengleng maneh kudu nyaho puncak tapi kade maneh tong nenyawan teuing puncak tengleng sabab sok lungsek karasana tong nenyo teuing ka handap maneh teh sok asa nepi pepatah Kangjeng dalam Raden Arya Winata Nurita Cipundul rek naik ka gunung hayu we nenyawan itu capek mau nepi kalau kati kusru atau karek dinya baru benteng karek seperti lu geus nempok handap geuning geus jauh urang teh nya ulu urang di dieu we purak buceng teh we ti moal teh alhamdulillah nuhun Gusti Kang teraskeun moal sakieu we ayeuna mah balik deui yuh darurung jeung reregan si itu burung ieu edan itu burung ari maneh burung maneh edan mun kitu mungkin ayu hasalik bisa anda mampu ulah sok manis tagro papi manahun jauh teuing ngeureuyeuh kudu pruk ti soledad nangtung deui juralit kana jurang naik deui teu punung teu belik cek gustikeun ku aing diantepan hayang nyaho ka mana tanagana si eta
karek we saperti lu kadinya tika baru benteng geus jolmaan teh nu mawa tanu ti luhur saha teh euy piwarangan Eyang Surya Kancana umpamana bangsa gaib mawa tanu yo ragedeg sek kaditu capekna mah ngan ukur 2 meter kaditu nama dijemput manis tagroba ayun kita hullah min sahwi pimanaun uing bisa ngalawan syahwat pimanaun uing kaluar tina goplah sarua jeung ngaremehkeun kudrat Allah ente sarua jeung nganggap Allah bedegong Allah teh nyaah ka aing cek Allah aing sebel na ka sia pugu maneh nu ngedeul ayo pimanaun Gusti geus ngadagoan di ditu ngadagoan di ditu di puncak ngiriman tukang tanu ka ditu tukang tanu na geus turun cek Gusti aya can teh can wae balik deui ngaran geus terdaftar ti dieu geus niat karek niat geus aya di ditu ngan wae itu kumaha itu nu diantosan teh Anda ditunggu oleh Allah lain paeh lain biasa we di dieu keun bae urang sapopo ieu tukang kuli macul kang beca kang mulung pemborong politikus pejabat sok naon we kadinya di dieu nama ruhna dikaditukeun lamun teu paham heula tentang ruh teh nadom nu apa tadi di mana paham nu kieu wa kana Allah ala kulli syai'in muqtadira beda qadira jeung muqtadira qadir mah kawasa muqtadir anu ngatur aturan cek Allah si eta mah 2 meter mah hik yang dijemput si eta mah kudu 100 meter heula heukeun bae kumaha anjeunna we cara inung ka anak diajar leumpang teh ayo nak anak anakku anak sayang gitu tak urang teh budak kitu teh urang teh blon teh urang teh nyamu salat maksakeun cek Gusti keun antepan di mana lempang nasi eta kek paling dijemput cing percaya murid murad disebutna murid nu ngarayap murad anu nepi sairin nu ngarayap wasilin anu nepi dijaremput kitu ku Allah murid murad sairin rohilin sarua lain sairin ngalah duit di jalan keur masjid lain teu mah sairin nyair duit eta pelanggaran teh tong kitu-kitu deui ngerakeun aduh eta jelema ka dieu ti Malaysia Pak Kiai hairan lah saya apa tuan itu cari ikan di Lebuh Raya dengan lauk di jalan raya jut rubama ayo rubama warodati dzulamu alaika rubama warodati dzulamu hai terus gancangan alaika liyu'arifaka qadra man nabihi alaika liyu'arifaka qadra manallahi bihi qadra ma manallahu bihi alaika rubama dzulamu alaika terkadang maneh masuk kana wilayah kegelapan untuk apa Allah memasukkan kepada kegelapan tidak terang benderang liyu'arifa qadra ma manallahu supaya bisa ngukur geus ti ka mana maneh ngalengkah. Saya sering di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, dimanapun ditanya oleh ikhwan zikir dari tarekat manapun. Pak Jajan mah mun ka Singapura ku ikhwan Suryalaya, ku ikhwan Kholidiyah, ku ikhwan mana-mana. Ngariung kabeh ngarariung. Ada Pak Zeni, kita dengarlah. Mun ngahaja nyieun forum disebutna forum seminar. Punten. Insyaallah mahal kene anak lah daripada lalajo monyet. $20 karcisna 2000 nu hadir pededet teu kabagean hayang ngadengikeun obrolan nu kieu teh pan itu obrolan penting nu kieu mencerahkan pemikiran sabaraha ratus tahun kaku berpikir kita cerahkan di mana-mana batur nyadiakeun hotelna nyadiakeun naonna keur anak nyadiakeun pesawat jeung sagala rupana anda nyadiakeun ceuli jeung beuteung saya bisa diakeun balik. Contoh ya, inung ka anak, naon cenah? Budakna diajar leumpang. Empopotekakan. Diantepan ku inungna. Sanggeus kate nyona capek. Dirawo di pangku.
Pak Kiai, saya mau bertanya, cepanana. Kenapa saya belajar dikir ini hampa lah? Sekaya gitu kan. Da anak sok ngerasakeun lieu. Itu dikir teh asa kakalayangan teh para ruguh gitu teh kumaha ieu teh. Sak kosong. Sak eueuh. Teh kumaha ieu teh sak eueuhan kumaha ieu teh. Ari kitu teh kamajuan. Dikir mah. Lain kudu mantep wae. Oh, beli sedih. Gak sekali-kali Anda diasupkan karena tulam, karena kehampaan. Kosongan. Hari kekosongan aja ya. Udah bisa tuan. Ya budak. Budak dituna. Kuinungna. Jarak 3 meter. Bu, tuh. Cek inungna. Nak jalan. Nah. Wes ngadekatan ka dia, inungna ini teh. Anak maju teh kahampa teh. Mun lain nu berpengalaman mau bisa ngomong kieu mau lain sombong. Kadang urang disararanggeuk dikir teh. Ongkoh wakil talkin tapi pangsudina dikir biasa. Tong aneh tong heran tara mantap salila nah henteu ka. Cek amo meureun anak teh istiqomah pedut Kang henteu ka. Coba ngagurubukna yang bangkit deui. Nyata kitu hampa. Tidak sahampa ngajauhan ngahajak lain Allah ajolan lain. Salah paham dewe mana mah. Dasar surudut. Itu magnet Allah. Siapapun terbuka. Wahai para seniman, lihat Bimbo. Ai Bimbo teh murid Ki Cacu. Ari Ki Cacu teh di antara muridna teh nu terakhir teh geus nyaho can murid terakhir Ki Cacu menjelang pupus si Jejen. Lain nyanak tarekat ti Ki Cacu henteu. Tarekat mah kuring ti pengasabah. Ngan ilmu kasunaan ti Ki Cacu. Datang ka dinya, "Ki abdi." Nya. "Bodoh abdi teh Ki." Syukur ngaku mah. "Mana Ki leungeun teh sok kana sirah wingkeun." "Ai maneh cenah." "Ki mana Semar teh?" "Oh, nanyakeun ti si manuk kitu." "Mana?" "Tuh turunkeun." "Eta ieu nyabak nya kieu nya." "Geus." "Kieu yang balik ke jeung wae." Sakitu we pupus nya teu silil. Ngawariskeun ilmu sok aya nu didagoan ke, nu dagoan saha nu wariskeun. Duh hayu he pada urang kiai mung wawuh jeung nu kitu. Di nu kitu ngabubruk ka ma'rifatan. Terus tos kapaham ya? Abi macana asa minang kosong itu na we ngajauhan. Susul terus susul. Kayak mangih deui mantap, les deui kosong. Kadang-kadang urang teh kedul. Kedul banget kedul. Keun. Kayak maju deui kitu. Diajar nu kieu mah ulah hayang sok sok istiqomah. Ngeureuyeuh. Ngan ulah lilating we mun libur heuh. Sapo ge geus ulah heuh. Ulah aya libur ya sebenarnya. Nya ulah aya libur. Nya ulah banget ting ulah ngahaja gitu. Rek istirahat lah ngamalkeun dikir teh. Pre heula arek ka mana? Arek kacapruk heula ya doraka heula cing loba supaya loba bersihaneun. Tah mah jendik. Ya. Malam ya'rif qadron ni'ami biwijdaniha arrafaha biwujudi fuqdaniha. Hei. Ari jelema alus nu syukur alus nu teu syukur. Ari modalna syukur naon? Sadar kana ayana nikmat. Omong kosong, ngajan ngomong syukur. Lagu syukur teh naon teh? Bor ya eta mah ngawih tah mah. Can puguh syukur kan judulna syukur, halus lah daripada eueuh mah. Moal bisa syukur mun teu sadar kana nikmat. Naon cenah? Ana rek nanya ka dirinya, sok rajin poho kana nikmat. Lamun urang keur poho kana nikmat ku Allah, mending diingetkan, mending diingetan, mending diantep. Mending diingetan. Cak ye ngomong. Cak kuli cak ngomongna ulah rek ngacak. Balikan deui. Urang teh kudu da moal bisa syukur mun teu naon mah. Sok rajin poho kana nikmat.
Lain keur poho mending diingetkeun, mending diantepan. Hayang diingetkeun. Tah. Ai diingetkeun teh dileungitkeun nikmatna. Urang ngeunah boga panon, da dinyeri panonkeun ku Allah, tah eta teh ngingetan, euy genahnya cager teh. Kitu. Ari leumpang genah rata, genah gijleg. Genah rata, cing pangnempokeun ieu, rata gijleg. Rata da ieu diangkatkeun sabeula. Ayeuna asli jejen. Tuh. Rata gijleg. Nikmatna rata teh mun geus kieu. Ajengan jejen teh cacat, saya teh cacat. Sabab tabrakan. Tapi saya teh nyeri hate, naon sababna? Tabrakan keur neangan lampu, keur nu ngaji kieu. Eueuh titaheun ku sorangan make motor, ciut ka kota, jeger tabrakan, genep bulan ngagoler. Kan bae teu nanaon. Ngahibur diri kuring, batur mah yang jadi lurah teh kudu dipilih. Anu teh kungsi pemilihan lurah teh ka ayeuna luhur sabeula. Ngahibur diri tah. Naon deui hikmatna? Prek kana main bola. Sabab ana maniak bola. Lamun anak tebun teu dikieukeun, teh ka ayeuna mah nyok bola. Da geus maniak bola tadi. Tak kitu tah aya wae alhamdulillah. Kaharti euy. Jadi lamun hayang nyaho diingetkeun ku Allah, sok dileungitkeun heula. Aya nu dileungitkeun sementara. Nu repot mah lepasan euy. Ngeunah euy boga nyawa, coba urang cabut heula. Teu balik deui. Teh nyok amun teh ngaji hikam malam yarif qadroni biwujdaniha sanut hese wae sagede kumaha nikmati Allah sok kanyahoan mun eueuh jam keur aya kadang-kadang berat keheul teu nawe teu dibawa ningang teh anu ngapi jam sabaraha ayeuna aduh jam sabaraha atunya kieu tari eueuh teh tuh komo iman komo Quran komo rasul komo kiai komo guru keur aya kuring ayeuna teu pati karasa nikmatna cok ge geus paeh jungkir balik maneh neangan waduh kemana neangan mantak ku barudak dirarekam hek tulis cu ieun buku ka dieu lain rek dagang buku kira-kira ieu omongan para renting ya sok atuh malah diri tepi ka kieu teh da teu mah 40 tahun serius teh serius teu loba lengleng terus dikucek ka mana-mana minangka ayeuna teh kuring teh lamun cara khazanah mah mapan gitu khazanah mah artina pemikiran kuring geus diterima ku semua pihak ku pemerintahan ku TNI ku Polri ku seniman ku ulama ge ulama NU ulama Muhammadiyah ulama Persis dan lain-lain geus diterima ku sararea eta naon teh gerakan nasional pengamalan ajaran Islam khususnya rukun Islam secara nu paling nikmat ditampi ku para masyayikh ustaz enggak mudah Pak. Untuk diterima oleh Buntet enggak mudah, pesantren Buntet. Untuk diterima oleh Babakan Ciwaringin enggak mudah, Pak. Enggak mudah. Mungkin dari 10.000 ulama cuma satu diterima. Ayak-ayak beasna lain lumayan. Lanjut. La tudhishka waridatun ni'ami 'anil qiyami bihuquqi syukrika fa inna dzalika mimma yuhittu min wujudi qadrika. Naon tudhish teh? Bunga ulah bunga maneh ku pedah datang limpahan nikmat tina ngalaksanakeun tugas-tugas hak syukur maneh naon sababna narika maneh bunga teuing ku ngalimpahna mimma yuhittu min wujudi qadrika sok nurunkeun makom jigrah we jigrah aya keke aya bunga mulang tarima gitu. Aya bunga dalam arti overacting gitu. Bungahna bunga tapi lain kana mulang tarima. Ini adalah salah satu penurunan citra. Lanjutkan. Hiji deui lah. Tamakkunu halawatil hawa minal qalbi huwa da'ul idoli. Bisi hayang neangan penyakit anu paling kronis dina kolbu jelema adalah naon? Resep kaenakan ngikuti hawa nafsu.
Lamun hiji pagawean anu teu akur jeung agama teh kalakah da mah geus biasa kumaha atuh. Teu lamun teu teh teu tiasa we abdi mah. Lin kitu we. Geuning maneh salat teh paneuri. Jadi aya abdi mah tos biasa janten. Ya nyata belagu kayak gitu. Tamakkunu halawatil hawa. Tetep rengkeun keamisan, keenakan mengikuti hawa nafsu minal qalbi huwa daul mudol, penyakit kronis, penyakit anu paling hese diubaran. Wallahu a'lam. Allahumma sholli 'alan nabiyil